Para ibu sadayana, hormat dan syukuring, langkung tipayun terang sadayana, muji syukur ke Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah. Dina dintan ayina urang sadayana ku Allah, dikudratkan, diirodahkan, tiasa kempel dina ia tempat. Mudah-mudahan kempel na urang sadayana, janten wasilah, kana kenging rahmat, ridho, magfirah, sareng surgana Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Tipayun para ibu sadayana, ieu teh kisahna teh nuju para rasul ngariung sareng para sahabat. Anu mana dina riungan eta teh aya rasul, sahabat Abu Bakar, sahabat Sayyidina Umar, sahabat Sayyidina Utsman, sahabat Sayyidina Ali. Biasa nuju ngariung rasul jeung sahabat anu opat. Beureun lamun cara urang mah cih ya rasul, ari rasul nu paling dipika cinta di alam dunia naon wae, atos dibahas walerana ayat ilu. Hiji rasul cinta kana seseungitan, dua rasul cinta ka kaum istri, katilu rasul cinta kana salat. Tuluy walaran Abu Bakar kuring oge cenah tilu. Cek Abu Bakar mah hiji kuring cinta ningal wajah rasul, kadua kuring cinta nganapakahkeun seluruh harta kuring pikeun rasul, katilu anu paling dipika cinta ku kuring teh kuring gaduh putri tercinta Siti Aisyah ditikahkeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayeuna sahabat nu katilu nyaeta sahabat Sayyidina Umar bin Khattab. Nya atosnya Rasul atos, sahabat Abu Bakar atos, aina dilajeng sahabat Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bin Khattab oge para ibu sadayana, anjeunana oge aya anu dipika cinta di alam dunia teh saur anjeuna aya tilu. Anu mana ieu nu tilu oge kudu kurang dipika cinta. Kan Sayyidina Umar teh Bu engke di yaumul kiamah teh anu bakal mimpin bendera anu buku catetan amalna dibelah katuhu dipimpinna ku Sayyidina Umar. Tah harapan urang mah mudah-mudahan urang aya di belakang eta Sayyidina Umar. Kan anu lebet ka surga teh sakabeh makhluk teh aya pimpinan-pimpinan masing-masing. Aya nu dipimpin ku Sayyidina Abu Bakar, aya nu dipimpin ku Sayyidina Umar, aya nu dipimpin ku Sayyidina Utsman, aya nu dipimpin ku Sayyidina Ali. Lamun anu dipimpin ku Sayyidina Abu Bakar, jalmi-jalmi anu lebet ka surga tanpa dihisab jeung disiksa. Mudah-mudahan urang dipimpin ku Sayyidina Abu Bakar. Masya Allah, para ibu sadayana, lebet ka surga tanpa dihisab jeung disiksa. Cek Abu Bakar As-Siddiq, mana jelema anu keur hidup di alam dunia na sok syukuran, sok sobar. Mana jelema anu keur hidup di alam dunia na anu hartana dipake jalan anu dipikari doku Allah. Kadieu jeung kuring urang asup ka surga dipimpin kah di bawah bendera Abu Bakar As-Siddiq. Aya di bawah bendera Sayyidina Umar, ceuk Sayyidina Umar. Saha di antara jalma-jalma nu keur hirup di alam dunia na osok amar ma'ruf nahi munkar, mangka hayu jeung kuring urang asup ka surga. Aya di anu dipimpin ku Sayyidina Utsman, ceuk Sayyidina Utsman. Saha jalmi anu tukang usaha tapi usahana jang agama, hayu minu jeung kuring. Aya di jalmi anu dipimpin ku Sayyidina Ali, ceuk Sayyidina Ali. Saha jalmi anu tukang ngaji, ahli ilmu, tukang amalkeun ilmu, tukang pengajian, hayu jeung kuring asup ka surga. Tah urang rek milih nu mana, Bu? Sadayana ge sae, Bu. Mata kudu jadi ahli sadayana.
ahli sobar, ahli syukur, tukang amar ma'ruf nahi munkar, tukang nasorupkeun harta, tukang ahli ilmu. Kabeh urang mah kudu kabawa abunya. Alhamdulillah. Ibu osok ayeuna sobar Bu. Pangusina cenah sobar mah nya. Syukur osok Bu. Alhamdulillah bati osok. Abu Bakar. Urang osok nitahkan hade tara Bu. Osok ka anak, ka incu, ka turunan, atawa nepi ka tatangga osok. Ngajak-ngajakan hade osok. Bati Sayidina Umar tah. Urang osok sedekah jariah Bu. Osoknya alhamdulillah Sayidina Utsman tah. Leres teu? Urang osok ngaji tara Bu. Osoknya heuh kana ieu bagian keur naon? Geur ngaji Sayidina Ali. Oh, atuh ibu-ibu di dieu mah kabeh ke parebut ku sahabat anu opat teh. Rek nu mana we urang mah yang penting urang asup ka mana? Ka surga alhamdulillah. Tah di antawisna aya Sayidina Umar Bu, das ka Rasul tos dibahas nya. Sayidina Abu Bakar tos dibahas, ayeuna erek nincak kana Sayidina Umar bin Khattab. Cek Sayidina Umar nu paling dipikat cintaku kuring di alam dunia ge sami tilu. Hiji al-amru bil ma'rufi. Hiji Sayidina Umar mah resep marentah kana nu sae. Tah urang oge kudu hayang jadi jalmi anu tukang tutah nitah, tapi nitah kanu sae. Terutama pada melan anu sunat, Bu. Jadi pada melan anu sunat mah, sok sana jang urang tarang ngalakukeun, maka menang ganjaran kuburuh kuladang nitahna. Contoh, engke poe Senin, wayahna ceuk urang teh puasa Senin. Engke poe Kamis wayahna puasa Kamis, nyenen Kamis. Bari nu nitahna mah tara. Tah sok sanajan urang anu nitahna tara tapi urang nitah kabatur nitah puasa Senin, Kamis, tuluy anu dititahna ngalakukeun puasa Senin, Kamis, maka urang anu nitahna boga ganjaran puasa Senin, Kamis, sok sanajan urang teu puas, teu puasa. Jadi barokah tina ladang naona. Nitahna ngan meureun nu kitu mah diibaratkeun lilin Bu. Nya angan ka batu aya maehanna ka duruk kitu. Leres teu? Tapi lumayan eta teh nitah alus mah asal nitahna anu sunat. Ngalamun anu nitah nu wajib mah teu meunang Bu. Kaburomatan indallahi antakulu ma la taf'alun. Allah bendu ka jama anu sok tutah titah tapi manehanna tara ngalakukeun. Tah dina kitab warokot ieu teh dijamu idaz tamaa amroni idaz tamaa nutqani fala yahlu imma ayyakuna amma ini aw khosaini aw aman min wahidin aw khosan min wahidin. Eta lamun ceuk ilmu warokot Bu, ceuk ilmu dina fikih usul fikih nya. Ngalamun nitah anu wajib mah contoh urang nitah salat fardu, mane geura salat zuhur, mane geura salat asar, mane geura salat magrib bisa subuh misalna. Ari manehanna anu nitahna teu salat. Tah eta mah jelema anu nitah fardu tapi manehanna tara ngalakukeun maka ku Allah dibendu. Mane puasa Ramadan, ari anu nitahna teu naon? Teu puasa, maka eta mah dibendu Bu. Lamun anu nitah wajib bari anu nitahna teu ngalakukeun eta mah dibendu ku Gusti Allah. Ngan lamun anu sunat mah ceuk tadi kumaha? Sok sanajan urang teu ngalakukeun maka urang meunang ganjaran. Komo lamun urang naon? Ngalakukeun sabab aya hadis mandal ala khairin kafa ili, maka Al-Qur'an kabura maktan jeung mandala khairin ceuk dina kitab warokot bisa dijamu dikumpulkeun. Jadi lamun nitahan sunat masuk sana janteng ngalakukeun menang kan? Jalan. Komo lamun urang ngalakukeun? Taraweh, taraweh, oi. Nitaweh kabatul ngagiringkeun taraweh. Ngeus ngagiringkeun balik ka imah. Kulantaran pada malana sunat, maka menang ganjaran ku nitahna. Ngan meureun piraku urang teh nitah wae nya. Piraku urang teh ngajak wae. Wahai ari urang teu ngalakukeun meureun ku loba nitah teh engke teh barokah urang teh era ka diri sorangan. Matak teu nanaon Bu nitah kana hade mah asal nitahna anu sunat.
termasuk nitah nu parbe kudu ngan dengan catatan cek tadi urangna kudu geus naon ngalakukeun. Paham teu para ibu sadayana? Maka nitah mah kudu ya kudu ka keluarga, ka anak, ka incu, ka dulur, ka tetangga kudu nitah hade mah. Anapun nungduit nitah na rek turut rek henteu eta mah masa bodo terserah lu. Namun cek bahasa Inggris mah naon up to you gitu. Up to you teh naon hartosna terserah lu. Terserah maneh kumaha maneh we rek turut ing teu mah. Yang penting urang geus gugur kewajiban teu doraka engke moal ditanya di akhirat urang geus nitah hade ka anjeun. Paham mari Bu sadayana teh? Jadi tutah titah teh kudu ujang ajak teh kudu. Sok sanajan nu diajak nama rek turut atanapi nya nu sok resep nitah maka eta jalma teh bakal jadi balad Sayidina Umar. Terutama nitah anu sunnah. Nu wajib ge kudu ngan dengan catatan urang kudu geus pangheulana ngalakukeun. Termasuk Bu nitah jeung ngajak ngaji. Kan ngaji mah wajib, Bu. Wajib ngaji mah. Beuti urang ngariung ieu, ngaji wajib, Bu. Lamun untuk ngariung doraka lamun taya udur mah. Sebab kewajiban urang neangan naon? Ilmu. Bahkan bakat kuwajib-wajibna neangan ilmu jeung salat oke wajib kana neangan ilmu. Naon sababna? Sebab salat moal bisa sah lamun teu apal naonna? Ilmuna. Sifat sabar jeung sifat syukur dina diri urang moal bisa diterima ku Allah lamun teu make ilmuna. Jadi tetap kabeh ge abang ibadah kudu jeung naonna? Ilmuna. Matak sebelum salat teangan heula naonna? Ilmuna. Matak leuwih wajib ngaji teh. Eta. Jadi lamun anu teu ngaji leuwih gede dorakana Bu, lamun teu aya udur. Kajaba lamun teu ngaji na teh aya naon? Mudur. Itu anu teu biasa ditinggalkeun. Paham Bapak Ibu sadaya teu? Kadua wa nahyu anil munkar. Sayidina Umar anjeunna resep ngalarang kana anu awon. Cek tadi urang kudu nitah anu sae. Nu awon kudu dikumaha? Dilarang, dicegah, kade, yuh, ulah, naon, sare wae, subuh teh ditinggalkan, nah ulah, aku tena naon gitu, kade, yuh, ulah naon wae, ulah mabok wae, ulah nginum arak wae, gak seng nginum naon, susu, nukuku, ya, sengit ya mas susu tehnya. Nah gitu, kartos tuh, kade, yuh, ulah judi wae. Kade ieu ulah zina. Kade ieu ulah dolim. Kade ieu ulah maling. Eta berarti anu dosa-dosa berat misalna. Nu anu direken galib nanaon? Misalna urang keur ngariung, ka urang lewat, aya nu keur ngobrolkeun, apa tuh si ibu tuh kitu tadatang urang. Kade ieu urang ngobrolkeun batur. Ulah kade cep. Ulah jiga tatangga urang di ditu. Pagawean teh, heuh maneh jadi ngobrolkeun batur. Ngomong ngalarang tapi manehna ngawalan deui. Tah ulah kitu. Tatos teh. Naon deui Bu? Pokona mah anu direken goreng ku urang dicegah. Kade cing sadar. Itu kan cek urang teh. Tah eta teh kudu kitu teh Bu, lamun mampu. Kumaha lamun teu mampu? Misalna urang teh nyegah ka batur. Kada iya, ulah A, ulah B, ulah C. Kincu ke kabatur teh. Lamun urang bak gitu, wah pokoknya mah anu dilarang nanti bakal mayahan ke urang. Maka tong Bu, teman. Lamun kira-kira madahat ke urang mah. Ay kira-kira urang tewani jeung gelut nama. Paling inkar dina hate. Cek hate teh gusti abdi mah, duh. Teresep si eta gitu teh, tapi abdi teh. Tewantu naona, nyarekna. Ngan dina hate teh kudu aya inkar. Lamun teu inkar dina hate doraka Bu. Paham teu? Lamun teu inkar acan ketika aya kamaksiatan, dina posisi urang teu mampu nyegah, tapi dina hate teu inkar urang milu doraka, milu kababawa, Bu. Da kitu kamaksiatan guna mata kudu inkar. Kamaksiatan mah kitu, Bu. Ketika Allah nurunkeun azab, maka kabeh disiksana ge, Bu. Rek nu ngalakukeun dorakana rek nuntena. Contoh Bu kieu. Aya jelema asup ka guha. Manehanana digegel kalajengking, terang Bu kalajengking teh.
Scorpion tehnya. Dan jika kayak wah langsung mainan nantinya ngambek. Aduh kalajengking ngegel ka urang. Datang kalajengking lomba padahal teu ngegel ka manehanna. Setiap aya kalajengking dipaehan bu. Padahal anu ngegel ka manehanna mah ngan seukur hiji kalajengking. Tapi setiap aya kalajengking dikumaha? Dipaehan. Padahal nu dosa nama hiji kalajengking. Tapi nu kabawa kasiksaanna dipaehanna kabeh kalajeng. Tah itu bu. Aina di hiji kampung ieu. Mata kudu nyegah kana kagorengan teh aya nu zina bu. Nya kurang diantap. Maka sakampung kabawa dorakana bu. Mata hati-hati. Bisi di lebur kampung teh aya nu zina. Maka kabawa dosa teh sakabeh kampung teh. Mata solusina dikumaha? Dicegah. Ketika geus ngalakukeun teu sempat urang nyegah, maka dibere naon? Peringatan. Mata cek dina hukum Islam di mana-mana aya anu zina yaitunya menang diranjang atanapi dikumaha diasingkeun dijili dibaledogan ku batu atanapi minimal di piceun di jauh cenah jauh diusil tong aya di lokasi urang sabab ngabadaratkeun motoran dibaratkeun ayeuna parahu nu dibocorana masa eutik tapi nu bakal tilalapna mah kabeh leres teu. Nah gitu, matak di kampung urang teh kudu dijaga bu, tina kamasiatan teh. Sabab adabna siksana Allah bakal kakabehan kabawa. Darek nu toatna lagi kabawa, we resiko eta mah. Hartos teu, matak cek dina hukum Islam, lamun aya nu zina tuluy kapangi, maka asingkeun we, maksud asingkeun teh dipiceun tong aya di lembur urang. Kalaweungkeun we antep usil. Nya, hartos teu, sabab manehanna ngamadaratkeun. Termasuk lamun aya nu mabok di lembur urang. Bebeja we, itu nya kudu bisa sanggup nyegah sabab dorakana ka bawa bu. Urang teh naudzubillahi min dalik ta eta. Ta kudu dijaga nu kareto teh bunya. Terutama kewajiban pejabat teh RT RW teh kewajiban eta menjaga naona keamanan nya. Dari kiai ajengan mah ngajaga keamanan hatena. Ari RT RW ngajaga keamanan dohirna. Nu katingali dohir maksiat naon dohir tah eta teh kewajiban pejabat. Namun teh RT RW berarti lurah punuh kabehtuna polisi itu. Kartos teh. Tah ajengan mah bagian nyadarkeun urusan batin hatena kitu nausiahanna. Kartos teh. Jadi kewajiban amar ma'ruf nahi munkar teh sebenarnya mah ieu teh awalna mah kewajiban pamarentah, Bu. Ari kiai jeung ajengan mah amar ma'ruf nahi munkar na mere elmuna. Cara amar ma'ruf nitah anu alus teh kieu, cara ngalarang nu goreng teh kieu, tah kitu. Anapun gerakna na mah lain kiai ajengan tapi saha? Pamarentah. Man ro'a minkum mungkaron falyughayyir biyadih. Pailam yastati pabilisani, pailam yastati pabiqalbi wa dalika adaful iman. Biyadih dinya teh pamarentah. Pabilisani ki eta kiai ajengan. Wadali kada poliman ngalamun teh mah henteu wani. Ai teu aya pamarentahna teu aya kiaina, tapi urang teh aya kamaksiatan di hareupeun urang, maka ceuk tadi dina hate urang kudu naon? Inkar ngan pedah wadali kada pun iman panglemahna iman, ngan lumayan. Sok sanajan direkan lemah iman, minimal aya naon? Inkar. Gusti abdi teh teu resep. Itu si eta kitu-kitu teh tanah hatetik minimal kudu aya kitu. Arek ngalarang teu kumaha da bakal pipaseaneun. Ah minimal nah hate teh teu narimakeun we. Ketika aya kamaksiatan di hareupeun digigireun tukangeun atawa deket urang. Hartos teu. Eta kewajiban bari musadayana nya kudu dijaga bab amar ma'ruf nahi munkar. Katilu anu paling dipikaresep ku Sayyidina Umar teh ngan resikona badag mun nya lamun amar ma'ruf nahi munkar mah emang rebadag. Nya. Lamun nitah kana sae mah rada leung, tapi lamun nahi munkar resikona sok padagnya. Sabab ketika batur jongjon maksiat tuluy kurang dikumaha? Dicarek. Sok kadang teu narimakeun nya. Jadi ngamusuh ka urangna. Leres teu? Emang resikona berat keneh nahi munkar, Bu. Berat keneh nyegah kana kagorengan daripada nitah. Leres teu? Aing nitah mah kancet tadi ge rek nuturkeun rek henteu, tapi ketika nyegah kan anu dicegah nanti kerengenahan misalnya kerteler. Aduh kering abok. Datang we urang. Haram siang abok. Misalnya langsung begitu misalnya.
kan langsung kan nyentuh hati teh leres teh tetap terima ayana amekeun ka urang ngewaeun ngamusuhan ka urang leres teh mata paling berat bu nahimun kar kartos teh mata aya kiai ajengan ketika nahimun kar masuk di penjara biasana mah bu nya leres teh sabab kajongjonan manehanana dina maksiat di kumaha diganggu seolah-olah kitu gitu padahal mah kiai ajengan nyaah ka saha teh kamanehanana gitu tapi kulantaran jarang nu narima akhirna disangka musuh akhirna perang we akhirna istilah naon kram kriminalisasi ulama nah gitu nya mata bula mulek nahimun karma kudu geus gagah dohir batin urang teh kartos teh lamun geus rek lamun ek nahimun kar gitu kudu geus wani jeung gelut-gelutna gitu mun bahasa ayeuna lamun bahasa Sunda nama lah paham teh lamun rek nahimun kar mata bu sim kuring gaduh guru tapi atos ngantunkeun Allah magfirlahu warhamhu jadi eta mah bu luar biasa wantuna luar biasa jadi aya masyarakat di gardu misalnya gapleh remi atau rapi main catur bahkan main catur ge bu dicokote caturna dibebetkeun caturna bahkan cenah terkadang ditenggeulkeun kana main caturna kiai aya kudu sim kuring antos almarhum tah tapi anjeunna wani jeung naonna jeung gelutna. Ah, lamun sim kuring gitu jika nanti pala laur eh. Batur keur betah-betah misalnya remi gapleh atawa keur mabok langsung ah nya ah eta mah da geus siap jeung naonna jeung gelutna jeung batur ge narimakeun da meureun naonna nu nahimun karna da saha atunya ulama besar wali Allah kakasih Allah kartos teh tah lamun aya nahimun karma lamun aya bener-bener kudu dipikir kitu terus tersian mau, tersian digelutan, tersian dibenduan. Eh kurang makan kadang, aduh, kumahnya setan amekeun. Ah perasaannya setan bakal kasinggul gitu kan. Urang we, sok tengboro nikah batur bu. Kadang indung kanu jadi anak. Ketika ayah anak kalakuan teh sesuai jeung urang, tuli ku urang edek dicarek teh. Sok bikin heulanya eta teh kadang mah. Kumahnya sieun dibenduan ku anak. Sok eh gitu na bu eta teh. Ya. Eta teh cacak ka anak, padahal bebas ka anak mah buta bu, bebas pihak pihak kanya. Asa benar gitu. Mata pang jago-jagona jelema lamun geus bisa nahimun kar. Kabeh ge bisa amar ma'ruf mah tadi ge leres teh. Ngajak nitah mah kabeh ge bisa kan belum tentu pangajak anjeuna, panitah anjeuna manehna ngalakukeun. Ngan tepi ketika jelema nyegah kana kagorengan teu sakabeh bisa. Sabab kadang rek nyegah kagorengan teh sok naon heula. Mikir heula aduh kumaha ieu urang kena resikona lamun si eta dicarek kieu kata mah urang teh butuh deui itu nya sama ceuk kunaon salah kieu ceuk main judi astagfirullahaladzim tapi menang ceuk alhamdulillah tah sok aya kituna urang mah ini lamun dina menang sok aya un urang ti mana deui da tidinya dahar teh tuh nya ngagutna. Kartos teh bu. Eta pentingna naon para ibu sadayana? Urang nyiapkeun dohir jeung batin urang ku jalan naon? Ketika urang rek ngalakukeun nahimun munkar. Paham? Kudu siap, Bu. Ngan kudu siap. Nya kudu gagah, kudu tegas urang teh. Nya ketika nahimun munkar ada ari awoy malu gagahnya ibunya salaki arek musuh kamana kan langsung tenen di jejer nanti aku udah tegas itu ya lamun jelema geus bisa amar ma'ruf nahi munkar insyaallah bakal jadi balan Sayyidina Umar bin Khattab katilu anu bakal jadi balas Sayyidina Umar teh nyaeta Sayyidina Umar mah wasaubul khalaq. Sayyidina Umar mah bu resepeun ngagaduhan acuk anu awon. Dugi kakeun acukna Sayyidina Umar tambalana bu jubah Sayyidina Umar tambalana 14 tambalan. Eta teh sahabat Rasul dijamin lebet ka surga. Makom nage caket Rasul, nikah ka putri Rasul, termasuk Amirul Mukminin, Umar bin Khattab terkenal adilna, raja dunia,
anjeuna nganggo acuk 14 tambalan. Bu aya nu nganggo acuk di dieu ditambal, Bu. Soe seutik ya geus jadikeun lap meuli deui. Weis. Itu kan urang mah. Ieu mah Bu presiden lamun ayeuna mah Bu raja acukna 14 tambalan aya teu presiden. Make jas, make jubah 14 tambalan. Mun tambalan nanti di dieu gambar kucing, meong, kadal orang. Iya mah Sayyidina Umar 14 tambalan. Anjeuna naha miskin lain Bu, lain berarti anjeuna miskin beungar. Sadayana sahabat Rasul beungar. Tapi kunaon atuh anjeuna nganggo acuk 14 tambalan nyontoan ka rakyatna Bu, supaya urang sebagai rakyatna teu hubud dunia. Kitu cing loba bersyukur. Urang mah kadang mah rek ka ondangan, kasalaki teh Kang isukan ondangan teu boga baju. Pas dibuka lomarina buru dua baju hungkul. Ya. Masya Allah. Jadi orang terkadang kurang bersyukur, Bu. Masya Allah itu para sahabat Rasul. Ya. Nganjigana lamun zaman ayeuna, aya jalmi anu nganggo acuk 14 tambalan, jigana teh di jam kesangkanu gelo bunya. Terus teh. Masya Allah. Gitu nya. Bahkan anjeuna Sayyidina Umar ditawisan milih hoyong acuk nu kumaha sok atuh nyandak di Baitul Ma aya pugu gaji jeung sagala rupina alim cekap kuring mah ieu we acuk. Masyaallah juga kitu nya punya. Batur mah kitu nya. Kan atuh minimal urang mah bersyukur we punya. Bersyukur nya. Bersyukur urang ku Allah ditutupan aurat nya bisa kapeser baju walaupun ceuk paribasana. Meuli ka beuli bajuna teu seperti batur beuli baju nyata nu hargana mahal. Kan batur masuk maraha bu baju teh nya bu nya. Nyakeun bae urang mah bersyukur asa nutup aurat we. Ketika dipake salat teu kabuka naon? Aurat. Alhamdulillah lamun ayeuna urang merhatikeun kumaha sahabat Rasul Sayyidina Umar, masyaallah anjeuna 14 tambalan. Jadi resep hidup sederhana juhud teh kitu bu nya. Ah tapi urang ulah diturutan ari boga mah Bu. Angaja cenah urang mah baju teh ditambalan we jadi 14 entong. Ari aya mah gitu nya. Ulah karakah ayeuna urang jadi ngaljojore diri entong. Gitu ari mampu mentong. Ngan ketika urang teu mampu kade ulah maksakeun. Saya nawe komo nepikakeun urang nganyuk ngahut, ngahutang tah teu meunang eta mah Bu. Sok sarajan urang teh tujuan jang ibadah teu meunang. Ari ngaran-ngaran nganyuk ngahutang mah antong. Yang penting urang aya we gitu saayana. Termasuk urang ketika urang rek barang bere ka batur tong nepikakeun mah sakeun saayana we samampuna. Ulah sampikakeun nganyuk ngahutang. Nganu aya ulah dikoretkeun gitu. Hartos teu. Eta nu dipikaresep ku Sayyidina Umar. Katilu anu dipikaresep ku Sayyidina Utsman mah tilu sami isba'ul ji'an. Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman Bu. Sayyidina Utsman teh pakatna ge dunuren. Pangna dunuren sabab nikah ka dua putri Rasul. Sayyidina Utsman mah Bu anjeuna resep ngawaregeun jalma anu lapar. Jadi di mana-mana aya jelema lapar, ku anjeuna resep di kumaha? Di pasihan tuang. Atak Bu sunat. Lamun urang katamuan ku saha wae, lamun aya susuguh otomatis langkung sae mah ketika urang nyuguhan tamu teh dipasihan naon? Tuang, Bu. Kudu hayang. Ieu mah guru simkuring aya nya. Jadi setiap aya nu kabumi eta mah wajib naon? Wajib tuang, Bu. Wajib we dituangkeun. Nya. Sahawe nu kabumi namu sok sanajan pangkatna santri tetep we kudu naon? Kudu tuang. Alim tuang cenah geus wareng. Kadang dibekelan Bu. Masya Allah ya. Eta turutanan urang Bu. Turutanan urang. Ngancek tadi dina catetan masihan tuangna ulah sampaikeun nganjuk ngahut samampuna we. Teu aya tuangan nyaleuteun. Dereuna cai-cai atuh. Ada ya cai cenah itu bahasa-bahasa, punten daya naon gitu. Gitu.
Hartos teu? Isba'ul ji'an. Naon sababna? Sabab lamun jelema geus diwarengkeun beuteungna, maka eta jelema bakal eureun dina ngalakukeun maksiatna. Da biasana lamun jelema lapar mah sok kapikiran teh maksiat. Paham teu maksud sim kuring, Bu? Ieu jelema lapar. Aduh, neang andahareun eueuh nu mere jeung teu mangih wae. Ah, kuring mah maling wae atuh. Tah, sok aya kituna. Leres teu? Tah, supaya manehna teu ngalakukeun maksiat, buru-buru warengkeun eta nu naon? Nu lapar. Mang, naon sababna? Sabab ketika jelema dibangkitkeun ka di alam barzakh menuju mahsyar dina keur kaayaan lapar jeung haus kabeh, Bu. Tapi lamun jelema keur hirup di alam dunia na resep mere dahareun jeung inumeun, maka moal aya rasa lapar jeung haus ketika dibangkitkeun di alam barzakh. Matak ceuk. Sapalina ulama panggede-gedena ganjaran mah pertama mere dahareun. Sabab tetap jelema bisa gawe oge bisa ibadah teh syariat kudu barang da barang dahar. Matak kudu hayang rizki urang nu diimah ka dahar ku batur. Paham teu? Lamun gaduh biasa karung teh Bu saleter mah kudu aya nu ka dahar ku batur kudu dibikeun dalam arti kitu. Hartos teu? Lamun boga bolu sa gilining sakumaha boga bolu teh Bu? Nya saloyang, maka sakeureut dua keureut mah kudu aya nu di dahar ku batur. Lamun boga baki loba daging sabaskom Bu, gaduh daging ieu mah punya. Aya keneh teh daging Bu. Kalari kurban aya keneh teu. Ada moal di benta moal ge aya sayur ayam teh. Nya. Tah kudu aya jang ucing anu kudu aya nu dibikeun ka batur atanapi lamun batur rek dibikeun baroga ka ucingkeun lamun anu boga ucing. Lamun sangu nyesa tong dipiceun ka hayamkeun lamun gaduh. Dalam arti kudu aya dahareun anu di sok di dahar kurang di dahar ku batur sok sanajan di dahar teh ku sasa sasatoan isba'u ji'an kan eta sasatoan teh Bu ngadoakeun matak disunatkeun Bu lamun bisa mah diimah teh urang kudu boga iinguan terutama iinguan lauk Bu sabab cenah lauk mah ngadoakeun jeung mawa berkah jadi diimah teh kudu boga balong lamun teu boga balong ge cing boga akuarium. Ya. Paraban ketika urang bade mangkat ngaji, mangkat ka pasar, mangkat damal teh, tuluy niat kalau teh, lauk abdi erek angkat, doakeun abdi nya tahi abdi sedekah ka ajeun puruluk, paraban lauk teh. Aslina Bu kitu. Sok perhatikeun Bu kiai-kiai baheula, kiai kesepuh baheula, di rata-rata di bumi-bumi teh garaduh balongnya. Leres teu? Ayeuna kiai ayeuna jarang nu garaduh naon. Juga do balong paling kiai ayeuna mah gaduh ATM lah. Leres teu? Sok perhatikeun kiai sepuh baheula mah gaduh balong di pasantren caket bumina teh. Kahiji lauk mah ngadoakeun, kadua jang para santri. Nya, da santri mah sok ka lauk tara bebeja deui. Nya, heuh da sim kuring ngalamar jadi santri Bu. Da yakin guru mah barokah. Didoeun kitu nya. Tah kitu. Mata kudu boga ingguan Bu hayam. Sok paraban hayam. Yam. Abdi rek pengajian ya doakeun ya. Yeuh, nyaratu. Acana hayam teu bisa ngurus, lauk teu bisa ngurus. Atuh rek angkat teh pangnujulkeun kopi atanapi sadiakeun sangu jang salaki. Tah, Pak, urang inum kopi. Sangu tah aya, cianeut, blaten abdi nya rek ngaos paraban heula salaki. Hayam paraban. Jika kasatawai, nya maksudna pasihan tuang. Sunat kitu Bu, setiap bade angkat-angkatan sunat urang sodakohna tuangeun. Kartos teu? Nu teu gaduh saroge saha? Nya teangan lalaki anu teu gaduhan pamajikan. Kitu. Kasaha wae Bu. Laksin kuring lamun angkat-angkatan we pasti makel artos mah. Itu nya. Makel artos jang naon? Kan di jalan teh sok aya nu naon. Mang markirkeun, langsung kaluarkeun we niatan. Hayang salamat da urang teh teu apa angkat ka mana-mana. Sok sanajan angkatna caket bukan teu apalnya. Leres teu? Nah urang teh salamat atanapi cilaka leres. Matak sunat jeung Rasul lamun rek angkat-angkatan sodakoh heula. Kan termasuk zaman Sayyidina
para nabi teh sayidina Nabi Sulaiman alaihis salam aya jelema sok sedekah rek angkat-angkat na disalametkeun ta ku Allah. Paham para ibu sadayana teu? Takudu urangnya hayang masihan tuang ka batur terutama kanu jadi kolot bu kainung. Lamun aya kene indungna. Lamun eueuh geus eueuh indungna, maka niat sedekah ganjaranna hayang dikocorkeun kanu jadi indung. Bahkan aya kisah bu, aya hiji anak tapi hayang ngabungahkeun nu jadi indungna. Ditanya indungna na teh, "Ma, hayang tuang sareng naon?" "Ah, ceuk mana teh teu hoyong sareng naon, Ma, Ma. Da apaleun nu jadi indungna teh anakna teh teu boga naon? Teu boga duit, ngan bogaeun eta si anak teh boga duit 22.000, bu." "Ah, dibeulikeun we ku anakna teh eta teh nu 20.000 na kana tuangeun." Disuguhkeun ka indungna dihuapan tuluy ngecelakeun cai soca indungna bunga yaitu nya padahal anak teu boga naon duit tapi anjeunna maksakeun bunga anu jadi kolotna yaitu nya bunga anu jadi kolotna nepi ka kenceuk nu jadi kolotna ngucap kieu Gusti anak kuring ieu Gusti paparin rizki anu ageung paparin rizki anu ageung ngecelak na cai soca anu jadi inung luar biasa. Tuluy eta anak na teh diangkat rek usaha deui di perjalanan rek usaha aya kolot. Ya kisah nyata bunya aya kolot rek naik angkot. Dina taun 2018 mayar angkot na teh ngan 2000. Manehanna boga duit kan tadi 22.000. Tinggal 2000 deui. Ah, dipake ngongkosan eta we nini anu rek naon naik angkot dipangmayarkeun. Masya Allah geus teu boga duit eta jelema. Ya, akhirna kumaha bu? Manehanna ngalengkah rek usaha teu boga ongkos da beak. Balik deui era ku kolot teu seep deun duit. Pas rek ngalengkah, tiba-tiba aya nu ngalaksonan. Titah eureun. Ternyata turun eta jelema nu ngalaksonan. Ya itu nya. Eureun naon teu wau-wau acan teu kenal-kenal acan. Jojol kieu. Jang ari ujang teh. Di mana sahana mini taros biasa kuring teh anu abdi teh cenang geus niat di bumi na keneh abdi hayang jeung kahadean ka saha wae sok sanajan ujang terkenal jeung abdi tapi kretek hate abdi manah abdi jojo hayang ka ujang ieu artos cana ku ujang abdi seja sodako meureun salah ceuk setan budak teh salah meureun mah salah henteu ieu mah cenah tos kretek duka kunaon hayang mere we ka ujang gitu. Nya dicandak dipesahkan we. Ari geus lila meureun angkat, pas dibuka bu amplopna teh 22 juta. Dina 22.000 digantian ku Allah 22 juta. Itu tina ieu mah nyata punya ku simkuring sabab simkuring moal pati-pati nyarios lamun eueuh kitabna atanapi kisah nyatana kitu. Kartos naon sababna make kudu kitu? Sabab cenah lamun urang nyarios tanpa aya dalil, tanpa aya keterangan atanapi puguh ayeuna jujutana eta teh dihisab bu. Itu kisah nyata. Aya di tina kisah kitab Imam Buhi kisah nyata na teh. Nya. Boga budak hiji budak boga inung, ngan inungna teh kering. Ngan eta budak hayang ibadah umroh. Ma atuh izinan abdi hayang ka Baitullah, hayang umroh, hayang haji. Cek mana ulah jang. Dewi kakeun tilu kali di menta izin teu diijinan. Katilu kali nama kabur eta budak teh. Maksa hayang naon. Umroh. Nu padahal nu jadi inung nan teu naon. Teu diijinan. Ngan inung nang ngeretek Gusti. Eta budak abdi tong dimautkeun. Namun candi wiwiran. Tah. Kade mata kun jadi inung. Ulah saucap-ucap nabunya. Sok sanajan ka anak. Walaupun anak urang kan nyirikeun ka urang. Mangkan eta budak teh ka mana. Ka umroh. Ngan sebelum ka umroh mah ana asup ulah ka masjid rek salat. Kabeneran di eta kampung teh aya maling, Bu. Ari maling asup ka mana? Ka masjid. Ngan kamakan maling mah kaluar di ti masjid asup panto ieu, kaluar panto itu misalna. Kabeneran aya manehanna keur salat di eta naon? Masjid. Atuh masa nyangka maling teh eta nu keur salat api-api salat. Ieu meureun maling teh api-api naon? Salat da biasana maling mah hayang cari aman teh sok ka mana? Ka masjid. Ayeuna budi teungeulan. Cek eta warga nya supaya kapok ieu nu maling tong kagok urang teuk-teuk leungeun jeung sampeana bahkan urang cokel panona
nyaan buyek kisah nyata. Masya Allah, bungus teboga leungeunan teboga. Jadi kapitna tina akibat doa anu jadi inung. Akhirna kumaha bu? Cek eta ahli ibadahnya nu teu izin kana jadi inung, mangkat umroh jeung haji. Nah, walaupun ibadah umroh haji alus, tapi teu aya izin inung jeung aya doa inung. Akhirna cek eta jelema teh, warga abdi mah yang dianterkeun we ka imah kuring. Ternyata pas diteliti ku warga, salah jelema kapangi lain. Lain ieu jelemana. Lalu maling teh ngan cek eta anu kapitna abdi mah hayang dibalikeun we ka imah panganterkeun ka alamat ieu, dianterkeun ka alamat ieu ka ketrok. Assalamualaikum. Biasa kene nyarios mah walaupun teu aya socaan teu aya panangan jeung teu aya sampean. Jadi anterkeun. Waalaikumsalam. Cek si mah na teh di luhur teh, di jero teh. Mana wicen aya tuangan anu kena dituang? Oh, aya cina mangga. Si mana teh pas mukakeun panto, dipasikeun can wauhan budakna. Pasihan we tuang. Teu bisaeun dihuapan, biasa ngahuapan jadi inung ayeuna dihuapan. Ai pas ditilik-tilik cek eta budak teh mah kana teh ieu teh saha abdi? Saha? Ieu teh putra emak. Masyaallah ujang. Itu kan? Reuas tanu jadi inung, Bu. Ternyata geuning doa kuring teh diijabah. Lamun saandayana anak kuring bakal pikieun kuring wae ngadoa kieu, tah. Ieu pelajaran keur urang-urang sebagai kolot anu geus jadi inung, kade kanu jadi anak ulah sancap kucapna, walaupun anak urang nganyerikeun ka urang. Lamun hate inung geus kagores, maka salama anak kagores eta anak teh. Akhirna cek nu jadi inungna Gusti, anak kuring ieu entong diwiwirang dililahkeun kieu disiksa Gusti. Abdi nyuhunkeun ka Gusti detik ayeuna waktos ayeuna maotkeun we anak kuring teh Gusti. Harita keneh maot, Bu. Ka indungna teu tegaeun ningali anak geus eueuh pananganan geus eueuh socaan geus eueuh sampeanan. Tina sareat doa kolot jeung salah jadi anakna naon? Rek angkat-angkatan teu bebejak. Hartos teu Bu? Atak penting Bu ka kolot mah bebejak. Sok sarayan kolotna geus maot. Datang we ka kuburanna. Anulah tarik teuing ngobrolna bisa sangan nu gelo nya. Ya weh hadoro ilah hadoro ima Al-Fatihah doakan abdinya. Abdi bade angkat haji umroh misalnya tanapi abdi bade angkat damal naon bebeja ka kolot kumaca Fatihah weh Fatihahan weh kirim ridoan kolot mah ibu selamat dunia akhirat. Jadi tong pentang-pentang ahli ibadah, ahli tahajud, ahli duha, tapi lamun inum bapak terido maka dibenduan ku Allah. Naudzubillah min dalik. Matak cek tadi, cek Sayyidina Utsman kudu hayang urang ngawaregkeun batur terutama anu diwaregkeun ku urang teh saha? Inung bapak, dulur, kolot, tatangga eta teh ulah sampaikeun dulur urang, tatangga urang terutama inung bapak urang kalaparan, kapilaraan, ku rezeki anu aya di urang. Lamun bisa mah ku urang kudu dibere. Da bakal digentian deui, Bu. Kadua, Sayyidina Utsman mah resep kiswatul irian. Sayyidina Utsman mah resep makean anu tataranjang. Oh, dalam arti meureun, lamun batur teu bogaeun baju teh, tuluy urang loba leuwih bajuna, maka dibere eta jelema anu teu bogaeun naon? Baju. Itu pada meureun Sayyidina Utsman, Bu. Tah eta teh kudu diikuti ku urang. Nya, lamun urang boga tiung lebih, baju lebih, nyabikeun ka saha? Ka batur. Tulungan, lamun anu butuhkeun. Bahkan merena kanu kira-kira dipake deh. Gak biasa, lamun urang merek kanu tara dipake, masuk nyeri hatenya. Mata tong dibere anu kira-kira bogaun atau mau anu tak dipake mah. Berena bek bikena supaya urang bunga kira-kira jelema anu sok dipake jeung nu butuhkeun. Hartos teu? Bungaheun eta teh Bu batur dibere baju keur anu teu bogaun mah. Katilu Sayyidina Utsman mah resep tilawatul Quran. Sayyidina Utsman mah resep maca Al-Qur'an. Bari macana Al-Qur'an Sayyidina Utsman mah pada musaba ana khotama Al-Qur'an fi raka'ataini fil lail. Sapeuting satamatan dina jangka ngalakukeun salat 2 rakaat. Jadi salat mah 2 rakaat, Bu. Ngan sarakaat satengah. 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 15 juz. Itu sarokaat 15 juz jadi sama juz
30 juz 2 rakaat, Bu. Ari urang tarawih sabaraha, Bu? 20 tilu rakaat. Sabaraha juz Bu eta? Teu sajujuj acan. Bari eta ge lamun lila teh ini protes imamna teh. Lila imam teh kitu kan. Harus teu, Bu? Sayyidina Utsman mah Bu sarakaat 15 juz. Kabayang ibunya geus mabing firlana wali wali dayana amin bismillahirrahmanirrahim alif lam mim dalikal kitabul riba fi nangtung elami meureun 15 juz Bu sok 15 juz sakumaha Bu nya cek syariat mah moal ka waktuan sapeuting 15 30 juz tapi imah kan karomah Bu benten deui bahkan aya nu namatkeun Al-Qur'an sa palehna ulama mah nu sapoe sapeuting teh 60 kali, 50 kali, 40 kali, 30 kali, 20 kali, masya Allah Bu. Akan guru sing kuring mah, sapoe sapeuting bisa 3 kali, masya Allah Bu nya. Ayo urang Bu, lah sama kerosain oke juga nana teh. Bes ah, ngapi ngecangkel, soda kau. Sayyidina Utsman mah Bu, sapoe sapeuting 30 juz. Insyaallah punya takcin rajin membaca Quran supaya jadi balas Sayyidina Utsman. Terakhir Bu, Sayyidina Ali. Ari Sayyidina Ali mah Bu, anu paling dipikaresep ku anjeunna ge tilu. Hiji al-khidmatu lidoib. Sayyidina Ali resep ngaladen ka tamu. Jadi lamun aya tamu ka bumi teh sok cai na, sok cau na, sok kue na, itu diladen tamu teh hoyong naon keperjogian ditaros tamu teh, naon sababna, sabab ketika tamu dang dongkap ka bumi mawa rahmat Bu, ketika tamu balik ka rumah mawa hampura, jadi kudu daek ka tamuan teh. Kartos teh, ngan tetep urang sebagai tamu na ulah jadi juga nu maling Bu. Sana urang namu kami toha, datang kami toha, ma ai nama minyak teh mahalnya kitunya eta teh isarah cek mana teh kalau resep mah meuli 2 bungkus bikin cara hiji onya teh mah noge mahal mah eta teh omage bisa 2 kilo sakin ewang we kitunya tuluy mah teh cenah boga laung resep teh ah ari aya mah dicanak we mah kabeh dibawa eta nu inungna mitohana kitu maling eta mah kami toha. Kade dijeung tamu ulah ayeuna sembarangan, ulah kena-kena tamu kudu dihormat. Saayana saenakna gitu barang pentak kami toha teh. Ulah nya tetep nya ari kamawa kamawa kami toha mah jiga nu nya mawa naon? Mawa bakakak. Ari balik ti mitoha mawa biasa karung. Hayang hirupna di bawah. Ah, tong nya. Jadi khidmat lidoeb Sayyidina Ali mah resep ngahidmah ka doeb Bu. Dugi kakeun aya sahabat Rasul katamuan dahareun ku sapiring Bu. Nya. Sementara dahareun sapiring moal mahi. Ah ceuk pribumi teh geus jang tamu. Kumaha atuh meureun tamu ge moal enakeun ari tamu barang dahar urang teu. Ah ieu we cik salakina teh ka pamajikanna teh kewe pas tamu rek nyokot eta mamen da kabeneran namuna teh peuting pareuman lampuna. Pareuman lampuna aya tamu mah da meureun teu salah nya moal salah Bu ari ngasupkeun ieu mah mamen kana ieu mah nya biasa we bareng mam tamu mah ari pribumi meureun ah cenah poe kumaha nya wios satu senang urang sasarangan we pribumi mah ku tape-tape. Ada teh barang dahar pribumi daun deui dahareuna ku sakitu kituna. Eh tamu mah nya nikmat we. Pas peutingna tamu mati berabu da wareg naon? Patuangana. Ari pribumi kalaparan ku kurubukan teh bisa sare. Dan tuang patuangan naon? Kosong. Akhirna isukna ku Rasul dipanggil. Ka dieu sahabat Rasul kuring nu namina Toha. Naon sababna? Peuting cenah ribuan malaikat ngiung. Niuhan ngurilingan ngahormat imah eta Toha sabab manehanna ngamulyakeun tamu boga dahareun ngan syukur saping kabeh dipikeun disuguhkeun ka tamu ka jenting manehanna lapar tapi ku Allah dirahmat ceuk Allah Toha bakal dijadikeun jelema anu beunghar ayeuna jadi beunghar Bu kebon korma anana ge lega Bu budakna loba barokah nyuguhan ka saha ka tamu kartos teu
Mata kudu daek nyuguhan ka sa. Katamu ulah ieu mah aya tamu disebutkeun dahareun teh. Kadua wasaumu kisoeb. Sayidina Ali mah resep puasa dina waktu panas. Aya urang mah lainnya. Lamun kira-kira panas sih ah. Puasa teh sok naon? Sok haus jeung lapar sih Nabi mah puasa teh. Heuh da ngaranna ke naon? Puasa. Ari ngaranna puasa mah pasti naon? Haus aja lapar. Tah Sayidina Ali mah justru resepeun puasa dina waktu haus aja lapar. Itu ganjarannya lebih gede bari Ibu sadayana. Katilu Sayidina Ali mah wadorbu lil a'da bisaib. Sayidina Ali mah resep perang jeung musuh anu ngamusuh kana Islam. Ngan Sayidina Ali Bu, ketika arek ngabunuh orang kafir, tuluy orang kafir nyiduhan, teu jadi Bu. Naon sababna? Sabab Sayidina Ali ngabunuhna orang kafir lain ku nafsu, tapi ku ilmu, ku karena parentah Allah jeung Rasulna. Cek orang kafir teh kunaon anjeun teu jadi ngabunuh kuring? Pedah anjeun nyiduhan. Ketika anjeun nyiduhan timbul nafsu kuring, maka kuring moal jadi. Nah gitu Bu para sahabat mah jadi zaman Rasul perangna para sahabat jeung orang kafir lain ku pedah nafsu Bu. Lain ku pedah keuheul. Lain, tapi ku pedah diparentah ku Allah karena parentah Allah. Mata lamun urang ge hayang napak ngadidik nu jadi anak, ngadidik nu jadi turunan, ketika urang tunggal teungeul, ketika urang curak carek, ulah tina dasar nafsu lamun hayang diturut. Hartos teu? Tapi tina dasarnya ah urang karena pa diparentahkeun ku Allah. Dalam ngeungeul karena nafsu mah Bu, kanu diteungeulna ge moal aya efekna. Jadi jalma anu saleh moal. Paham teu para ibu sadayana? Mata sebelum urang rek ngadidik kanu jadi anak rek ngeungeul rek nyarekan, maka diniatan heula Gusti leungit ke nafsu abdi, abdi ngadidik nyarekan kanu jadi anak jeung turunan teh pedah diparentahkeun ku Gusti supaya kita jadi doa efek ka budakna ge bakal turut. Hamba ribu sadayana teh. Mata lamun zaman ayeuna keras kanu jadi murid, moal aya ngaruh Bu karakah teu betaheun santrina teh. Hayang balik lamun keras. Naon sababna? Sabab nu ngahukumanna teu bener, hatena. Tapi kunaon ulama baheula ngahukuman kudu jadi muridna teh nepi ka keun lamun nyabok teh mah ceuk bari bahasa na punya. Kopeah ge nepi ka keun ngaceleng. Leres teu? Oh, baheula Bu sing kuring keur ngaji alif-alifan digebuk kunu jadi guru balik ka kolot bebe jangka kolot teh lain kalah dibela kunu jadi kolot teh ditambahan hadir cenah tambahan gebuk deui leres teu didikan baheula mah kitu kolot baheula mah lain ayeuna mah budak digebuk kunu jadi guruna kolot na langsung adat kan jadi guruna nuntut datang ka polisi leres teu leres teu dipang lawankeun dipang belakeun kolotna oge wala mah urang lain punya digebuk di pengajian teh tara bebeja mata ka imah teh. Nya, naon sababna? Lamun bebeja pasti dikumaha? Ditambah anda cekolot baheula mah teu pati-pati anjeun, digebuk berarti anjeun teh naon? Salah. Jeung tara jeung aya efekna gede di munya. Da meureun ikhlas sepuh ulama kapungkur mangadidikna. Benten jeung nu ayeuna leres teu? Matak nu ayeuna mah kira-kira hate teu bener mah kotor mah tong hayang gubag-gebuk ka santri ka murid mah leres teu? Da anger efek masuk jadi goreng jeung teu ngaruh deuda teu ikhlas teh mata lamun arek bubag gebuk antara piculak carek niatan heula bersihkeun heula hate cing loba dikir heula we jeung maca Al-Qur'an kartos teu da para sahabat oge berperang jeung orang kafir lain ku pedah nafsu tapi ku ilmu jeung atas perintah Allah jeung Rasulna. Mudah-mudahan para ibu sadayana manfaat. Urang sadayana hadir di tempat dikaruatkeun iman Islamna, dijalembarkeun milik rezekina, disehatkeun dohir batinna, dipaparin keturunan anu saleh tur saleha, diampunkeun dosana, sagala rupi maksad urang sadayana dikabul dijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin as'aluka ijabah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana waffiqna. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.